jengjing lanus. Oh, jengjing lanus. Sok diboboan. Hari musim panen. Oh, musim panen. Wih weh, sok ge mah lah. Oh, wih. Musim panen, wih, lah gitu. Sarang bapak saha? Bapak Karta. Ibu? Bapak Karta ya teh. Oh, Mbah Karta. Ari ibu? Ibu Mimi. Oh, hari musim panen namanya diboboan. Hari tacan musim panen mah. Tacan di nyase juga pernah ya hawu aya naon di daerah Raos. Oh, Raos ya, Pak. Aduh. Ngadadak salat di dieu lah. Oh, mohon. Oh. Di mana, Bapak? Abdi mah caket di Limbangan. Baingan eta. Asa ningal urang Limbangan. Eun. Oh, mana kita sok di nyas. Saba ieu mah sok diboboan nya. Nah, yeung mana? Mohon. Oh. Ada pas tereh nginep di dia. Oh, terehnya mohon mohon mohon. Oh, mana asli ieu weh di rumah tangga di dia weh. Oh, asli bapak orang dia? Asli. Asli. Bumi mah tapi caket. Di tong lah di tong. Caket warung aya ieu. Aya warung tadi di tong. Ya, sawah bapak. Mohon. Ya. Sabara ieu sadayana? Ya, no. Abah mah ya ngan 70 tumak ieu mah. 70. Nah, abah mah ya sakeun di gitu. Alhamdulillah nyenya anu ieu teh. Ieu na parena gitu rada lumayan gitu ieu mah. Sayanya parena mah. Da di pertanian ge sok sering di dieu ge ka dieu. Oh, sering ya, Pak. Kan atuh ieu dipoto. Ditebar. Mohon. Nanam. Saya di dia. Rek soten ah di dia teh nabah di dia ngarariungna teh. Ngarariungna teh nya daraos panginten, Pak. Ya, ieu teh kalasan abdi sok video perkampungan gitu, Pak. Pemandangan sawah gitu. Pan ari ke manon gitu jadi katingal padahal sawah kumaha kumahana gitu tanya. Oh, mohon mohon. Dina karaksakan dina itu iya teh gitu. Berarti sebagai anak teh karena ternak sapi nya padi dia nya. Ah, sapi. Kedik, gitu. Kedik. Musim-musim mam di dia. Oh, musim-musim. Ari kana raya agung gitu sakala. Oh, nah we nya. Aya nu rada sakedik nu kana sapi na di dia mah. Tapi rasa seueur mah tani nya banyak. Mun tani. Ah, mah tani we di dia teh ieu. Alhamdulillah kenen parena kene ayeuna ah. Ya sakinten ieu Pak. Alhamdulillahnya. Atur nuhun Ibu Bapak, ngiring ngalangkung teh asa mangga sok sok sok. Nah. Duh, ieu raos aduh ngiringan raos Ibu. Alah. Alah raosnya sok dibobohan mah jaba aya hawu. Aya hawu tuh. Aya hawu. Aduh raos. Ibu di kantun Ibu. Ujunon Pak. Mah nuju naon mah? Iya. Ada mah 10 mah. Oh. 10 we. Ohon mah. Assalamualaikum Bu. Assalamualaikum. Sarang Ibu saha? Dewi. Ibu Dewi. Ieu teh namina kampung naon Ibu? Kampung Jengjing. Jengjing, desa? Desa Pelita Asih. Pelita Asih. Komunitasnya di dia naon Bu? Masyarakatna? Tani, no, kota. Kana bangunan oge nya. Ari ieu saha Ibu? Ieu pun alo. Oh, pun alo. Gadis desa gitu. Gadis desa yang paling cantik gitu. Oh, namina Pelita Asih. Sapa ya? Sapa. Mangga. Ya,
ianya sawahna namae ieu parena pe. Selain ya kegiatan naon Bu? Kegiatan naon Bu? Ya selain tani, selain anu di Karota. Bu, sama mah ka ieu ka na bangunan oge gitu. Bangunan tas nyanu arari kana kukut lah nu ngararitnya. Tas. Oh, sapi. Muhun tadi abdi tos ningali ternak sapi. Nah, geus sadayana kana sapi nya. Muhun sisirna kitu. Mana domba ge ayana? Ayana domba domba biasa atau domba turunan Garut? Campur. Oh, campur. Gitu nya. Tapi sisirna mah kana tani sareng ternak sapi bener nya. Tapi masih sekolah tuh. Ari ye Neng ye masih sekolah? Masih. Oh, di sekolah kelas berapa? Kelas 10. Oh, SMK SMA? SMK. SMK mana? SMK 8 Garut. Oh, 8 Garut. Tetap di rumah. Thank you.